alhamdulillah silaturahim dengan Mama Bungsu Bandung yang sangat terkenal, artis orang Sumedang yang melestarikan terus lagu-lagu pop Sunda anu kakoncara luar biasa, lagunya jadi hit, sering dinyanyikan di setiap pertunjukan, di setiap hajat dan sebagainya. Jadi berbahagia sama Bungsu Bandung, dan saya pun dulu dibuatan lagunya, lagu Kuda Sumedang dengan Doa Esa oleh Mama Bungsu. Mamah nyungke dinyanyikan deh mah. Geus pasti urang Sumedang, boga bupati nu Jembar, bela karayat Sumedang, neraskeun Pak Haji Endang Sukandar. Tak kitu ucu iha. Aduh niwaas Pak Haji, aduh mama teh bisa ngeredek eta teh buat lagu eta teh. Tapi alhamdulillah Pak Haji urang teh panginten sukses sanaos bari jeung capek, bari jeung perjuangan anak kaditu kabieu mapai-mapai luhur. Panginten mapai-mapai lamping pasirnya sapertos kapungkur we Pak Haji Endangnya. Ayeuna panginten Bapak Haji Doni, Bapak Bupati Sumedang sukses. Mama Bungsu kalau lagu udah Sumedang, tapi alhamdulillah mama teh ayeuna teh da permintaan lagu itu teh kembali sareng rakyat di masyarakat. Direkam diaslikeun kuda Sumedang. Janten kuda Sumedang mah kieu Pak Haji. Budaya Kota Sumedang. Demi bareng kuda renggong paranti arak-arakan sinden ngawi ngahaleang tak kitu ucu. Kuda Sumedang nama. Alhamdulillah ayeuna teh dijumajan pisan dilengkap di mana-mana. Di TikTok pun-nya. Di TikTok pun nuhun. Mamah jaga silaturahimna. Nuhun. Nuhun batosanana. Nuhun. Akhirnya Sumedang silaturahim deui. Amin. Amin. Nuhun. Tah kitu. Pendidikan ayeuna mah panginten kangkeun abdi ngalaksanakeun janji Tah kitu nuhun. tapi mama sing sehat amin. Amin, Pak Haji Kising sehat, nuhun. Sukses selalu, panjang yuswana, arajeng rezekina oge ieu para pendampingna sing sarehatnya ngadamping Bapak Haji. Mudah-mudahan sing sukses, pokoknya manaon anu dicita-citakeun ku Pak Haji, ngelakeun Bapak Haji dan almarhumnya. Mudah-mudahan tercapai segala rupina. Tarompet kembang dengaran kuda sunatan, kuda moyek bisa ngigel, barikat dali dicekel, nutupak kuda sunatan, nungibi kating kalayang, kuda moyek bisa ngigel, barikat dali dicekel, nuntupak kuda sunatan, nungibi kating kalayang. Kuda moyek bisa ngigel, barikat dali dicekel, nutupak kuda sunatan, nungibi kating kalayang. Budaya Kota Sumedang, seni pangring kuda renggong, paranti arak-arakan, sinden ngawi ngahaleang, ucu iha.